Aya gadis apa janda etanya? Hai. Kita asa juga aneh. Tak hitam, kemeja. Ini teteh, ngomong-ngomong, teteh itu gadis apa janda sih? Ih, teteh, aku teh suka sama si teteh. Amun janda kumaha daek? Ah, tidak apa-apa teteh. Mau teteh janda, asalkan bukan istri batur. Janda mah teu nanaon teh. Anakna sabaraha hiji teh? 2. Ah, 2. Teu nanaon. Aya naon neng istighfar yeuh ih. Kapan bapak make rek minta duit ge aing nih teu dibere? Jangan ya. Met. Ayah? Yo, kumaha bunda? Yo, nu teu boga duit saperak-perak acan usaha tuh. Pan jaga elek ke usaha ya, koren asa kuna ge eueuh. Sugan we menang jeung meuli jidut atuh. Atuh yang usaha teh kalau kacicing bae. Kapan naik indit ayeuna ya? Ngajik atuh geura ini. Oh, rek neangan lan duitnya jeung meuli jidut. Ngajik. Bunda, kemet amang ya? Ka mana kemet? Amang. Ulah jauh-jauh. Yang minta duit heula. Geus teu boga duit. Bunda, Yang ke satu. ngajik ulah jauh-jauh. Nya. Neng, Ya, ada sakedap. bentar. Enggak. Apa sih, Mak? Ih, Emak bunda gitu tadi ke si ayah yang si dede imbat bunda. bunda buntalan, bunda. Mau, Mak? Ya. Bunda pangasarkeun peuteui sareng asinnya ka pasar. Dia gaduh aci sakikeun ya. Kieu asin. Sok. Kirang, Mak. Tata cukup peuteui jeung asin. Ya. Kan si ayah keur milarian acis. Ayah bunda. Ieu mah nya. Wow. Aya gadis apa janda etanya? Asa mah cakep pisan. Goda ah. Hai. Kita asa juga aneh. Hap. Ai teteh aneh gimana? Iya mani geus kasep, kieu mani ganteng, celana cut bray, jam tangan, kacamata hitam, kemeja. Ini teteh, ngomong-ngomong, teteh itu gadis apa janda sih? Kepo. Bukan kepo atuh teteh, kan harus tahu. Teteh, gadis apa janda sih? Teh, jawab dong, aduh. Ih, astagfirullah. Itu salah iya Jami. Ih, teteh, aku teh suka sama si teteh. Amun janda kumaha daek? Ah, tidak apa-apa teteh. Mau teteh janda, asalkan bukan istri batur. Janda mah teu nanaon teh. Anakna sabaraha hiji teh? 2. Ah, 2. Teu nanaon. Tapi kok teteh ge alim. Ih, aing mah awe teh aing kurang kumaha. Ieu mah geus kasep kieu. Awas ya. Kurang bakal menangkeun si teteh eta. Baiklah, rada kolot saeutik. Tidak apa-apa. Anakna 2 masih luar biasa. Nasi neng teh ka mana nya meuli lapisan? Kita meuli peuteui jeung asin teh. Aya naon neng istighfar yeuh ih. Ngawas. Jami siga makhluk tahun 70-an setarana kaganggu. Di mana? Di payun. Lain neng langsung lumpat. Ayo coba yuk. Yuk luas. Sian di planet mana duka? Banget bapak nih serem ini siga dukun. Kadukun kumaha tok kamet? Nih siga dukun wae ih. Tah iyo jabrig. Pan eueuh jeung dicukurna si teh.
Ya kapan bapak make rek minta duit ge aing nih teu dibere. Ayo aing duitna kudu kumaha kemet. Kapan banget bapak mas seremnya siga dukun. Kumalun api-api jadi dukun. Oh gerek saha neangan pasena kemet. Gampang pak, eta mah urusan aing. Oh juga tuh maneh indit neangan pasen ka diro. Atuh, tapi beran jajan heula aing. Neangan heula pasena. Njong. Njong. Nya. Njong. Ya kudu neangan pasien ka mana, ya teh yang duit dah aing teh. Aduh aing can menang pasien mal bisa jajan aing euy. Aing ditolak wae ku awewe teh. Eta aing terbayang kenes teteh eta meni cantik, pirang, putih. Aing tapi hanjakal dambungan ka aing lagi. Mang Jiwang ka mana? Kemet. Aisyah ke mana wae Kemet? Iya kitanya ka mana? Yo Kemet. Mang Jiwang ge teu apal ka mana? Ngalayang we kieu keur liur. Heeh. Napa duh heueuh bae maneh? Heeh. Nah heueunan mata keuna naon? Mang Jiwang. Jiga nu keur lieur. Heeh. Da heueuh keur lieur ka dieu ya, Kemet. Mang Jiwang teh tadi dia teh panggil jeung awewe. Heeh. Kulis jadi bawa pirang, bodas deui. Heeh. Heeh, nyauteuing eta ting janda ting gadis teh apalah sabodo ting. Ngan geus terpincut. Heeh. Ngan hanjakal Kemet. Ditolak. Seni biu-kiu ih. Ya kakang ngece Kemet. Nya sok huntu gra. Ji. Yo, jeung ngece mah ceu aing mah. Beres solusi Mang Jiwang kudu kumaha? Ya solusina mending kana ka dukun geuat. Tuturkeun aing ke diantar bae. Mana aing maneh? Ke ku aing beres solusina. Bener eta teh? Oh benar. Aing. Guat bikin heula ka dukun ku aing. Oh iya patuh. Cager maneh. Jauh teh? Deket. Oh, bener ya teh? Benar. Oh iya patuh ya. Guat. Aing dijauh-jauh teh atuh Kemet ka ngajak ka leuweung maneh mah. Ya sok huntu gra. Ih, Bau naon Aisyah? lu huntu. Karena sok huntu gra. Bau naon? Ih. Lu huntu. Kakang ngece. Ieu teh jauh keneh teu? Deket ka sakedeung deui geuat Mang Jiwang. Aing geus garatel. Moal sakedeung deui. Sok huntu. Ah, mana mah ngece bae. Gua atuh. Gua. Bentar. Biuk aing. Tuh Mang Jiwang dukun atuh. Ih, net sieun net. Moal santai we. Anjing serem kitu Kemet. Jangan ya. Kemet. Kieu-kieu teh dukuna ieu mah. Moal. Naon ieu? Saya tanggung jawab. Bah. Nambahan si ieu yeuh. Sembahan kumaha. Ieu budak-budak teuing ieu teh. Aing mah lain goblok. Naon? Ditolak wae kitu sia teh. Oh, ditolak ku awewe cenah kumaha yeuh? Solusina bah dukun. Ditolak ku awewe. Gampang solusina ditolak ku awewe mah. Gampang cenah Kemet. Udah, ieu mah dukun geus ahli udah. Bener itu. Oh, ieu mah ti Jepang udah. Aisyah geus ngaka naon kunyuk. Mana nu biuk ih. Ih, aing mah. Oh. Wah. Bah, Hoi, kudu kumaha jadina bah? gampang. Syarat kahiji kudu bawa fotona ka dieu. Heug. Syarat kedua Dengekeun. kudu mawa duit. Puguh eta mah duit teh. Kudu mawa duit ka dieu. Heeh. Terus Ke katilu kurang dibere jang jawokana jeung napelkeun itu awewe. Hiji fotona cenah Kemet. Duit. puguh tah lalaki mah kudu loba duit. Sama kakang ngece geureng. Biuk deh. Nya sok kuntu geura. Katilu teh tadi teh naon? Canggewok naon lah. Oh, jang jawokan sia mah belet pisan. Salah. Heug Mbah, heug. Iya. Ieu atuh cenah. Heeh. Foto cenah. Heeh. Cing aya pan dina HP. Heeh. Kalah Mbah. Aya fotona.
Aya atuh sia mah menyatuin ke dipoto ku Sok aing. kuntu biuk. Ya Mbah, fotona. Aji, iya mah anak aing goblok, si setan. Kumaha Mbah? Bawa bagian. Naha, Bawa bagian. Cenah kemet. naha bah. Cing, ya budak dedek. Sia mah teu bener kadukun teh mau kanu kieu anjing. Eta mah geus saya nu ngajadokan. Cih, Ajeng nu beungar. gandukuna belat ieu mah. Balik we ka ditu. Cih. Satu balik pisan anjing ka jauh-jauh aing ka leuweung ka dieu maneh mah. Aduh cenah yang Bawa balik budak letik. Buat balik sia mah. Balik pisan tunjuk teh. cicing. Naon deui maneh? Badami heula jeung dukuna cicing. Badami kumaha? Badami heula jeung dukuna cicing. Heuji atuh. Aing balik heula lah. Heeh. Balik pisan sia mah lah. Sigan bapak teh lieur. Ih, ungkut ditaneangan pasien. Tapi ditolak pasien teh. Aing nyane aya naon kemet? Aing teh hayang jajan tapi pasien ditolak. Ih. Yo, kapan keher nu erek di pelet nanti lancuk sia. Ih. Oh, kara. Heeh, mana ku aing ditolak ke. Kemudian pasien kakak lancuk. Aduh, sugan teh lain lancep urang nu di peletna teh.